Innal qawaidil mustaharoh ida atat nakirotun mukarroroh tagoyaro wa iyu arok tawapako kadal eta dina kudul cuman eta so loba di desa cerita kadengin ku bapana lu kata kudul cuman jeung nakere menjadi ketinan sia ayo kami tade ku saja kata kudul cuman tapi awak-awakna nu geulis kalau anu biasa-biasa mah kelas dulunya kan kamari surahna dina pal wajibu satu acan kana inti persoalan aqoid berdasarkan kedua madhab Imam Asy'ari dan Imam Maturidi ada yang sangat keterkaitan dengan aqoid tersebut yang mau tidak mau harus dijelaskan karena keterkaitan erat bisa fatal ketika tidak dijelaskan dan tidak mengerti kepada yang terkait tersebut dengan tujuan intina akan menjelaskan aqoidul iman 50 aqoidul iman tapi ayat nu sangat terkait erat dengan aqoidul iman yang 50 apa itu yang mau tidak mau harus diterangkan karena keterkaitan secara langsung apa itu hukum akli namun cenah namun hukum di sini memakai kain hukum akli. Ketika memakai kain maka otomatis ada mafhumnya. Emang kalau hukum itu hanya hukum akli saja? Tidak. Hukum itu ada 3 hukum. Hukum teh sebenarnya 1 hukum syar'i, 2 hukum adi, 3 hukum akli. Sabarang hukum teh? Pertama hukum syar'i, 2 hukum, 3 hukum. Nah, yang keterkaitan erat dengan ilmu aqoid secara langsung dan tidak bisa diputuskan yaitu hukum akli. Hukum akli nanti keseluruhannya hanya ada 3 saja. Berarti sebetulnya yang sangat harus dijelaskan adalah hukum akli. Tapi ketika menjelaskan hukum akli saja sepertinya tidak sempurna kalau tidak menjelaskan hukum syar'i. Priyogi jawaban sadayana hadirin kinten jelaskeun atana pintong hukum syar'ina. Berarti tilu-tiluanan nanya. Sok mulah kagok ngagawekeun. Jadi hukum yang terjadi di manusia seluruhnya, sebetulnya seluruhnya ada 3. 1 hukum syar'i, 2 hukum adi, 3 hukum akli. Pertama, apa dulu yang disebut dengan hukum? Ini keterkaitannya dengan bulan lalu, menjelaskan persoalan antara dat dan sifat. Yang satu dat, yang satu sifat. Atau supaya lebih gampang dimengerti, perkataan kita ketika berbincang ngobrol dengan pihak lain, pasti perkataan itu tidak lepas dari 2 unsur, 1 subjek, 2 predikat. Kalau objek pihak maklubet, 1 subjek, 2 predikat.
lamun disuguhan kulub sampe lantaran lapar langsung ditewak di imam. Aduh, kulub sampe teh panas. Jadi eta perkataannya sebenarnya dua, kulub sampe jeung panas. Teu bisa salepel yang disampaikan. Aduh, kulub sampe teh kulub tutut bisa. Dengan maka yang satu pihak subjek, yang satu pihak baru itu bisa dimengerti pihak pendengar. Muncik nah mah kalam tea, muncik tukang mantek mah kodiah tea, muncik bahasa urang mah kalimat yang sempurna hingga batur mun ngarti tinggal unggul. Mun teu ngarti paling klarifikasi. Yang satu subjek eta teh mun ceuk nahu mah pimubtadaeun kitu galibna. Nu hiji predikat pihobareun. Kulub sampe utawi kulub sampe iku panasun itu meureun bahasananya. Atau lamun rek dibentuk make jumlah fi'liyah mah kieu panusa panas opo kulub sampe eta mah bentukna jumlah naon. Sabab kalam itu kalimat yang sempurna itu dari sistem luguh arudiyah ada dua. Ada susunan nu berbentuk jumlah ismiyah, ada yang berbentuk jumlah fi'liyah. Tapi sudah barang pasti ketika baik jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah yang satu pihak subjek, yang satu pihak predikat. Mun dina jumlah ismiyah mah aslina subjekna ti heula, terus predikatna panderi mubtadaun zaidun wa adilun khobar in qulta zaidun adilun wal khobarul juz'ul mutim wal qaidah Allah khobarun wal ayat bisahidah al fa'ilul ladhi kamarfu ayata zaidun munirun wa huhu wal awalul maudhu'u fil hamiyah wal akhir. Eta mah bahasa mantek, subjek predikat mubtada khobar maudhu mahmul musnad ilaih musnad mahkum alaih mahkum bih. Sebetulnya substansinya masih itu kene. Nah, ketika berbicara persoalan hukum, urang taripan heula hukum, jelaskeun heula hukum. Saurjang haji mali anal hukma ala syai' wa bi syai' far'un an tasawwuri dalikas syai'. Sebab kalau dalam buku Arabiyah gak bisa kalau tanpa diartikan atau diberikan definisi atau tarif. Maka lawan amma pisi wal arab, tidak ada bahasa wado kecuali dalam bahasa Arab. Da bahasa Arab mah bisa jadi mengandung arti yang sangat luas. Sanajan sok sholat, tapi sholatna di majlis taklim lain di masjid, tetep we ganjaranna moal setingkat jeung salepel sholat di masjid. Harapan sami majlis jeung masjid teh milik segat nama pada isim naon makan, majlis isi makan, masjid ge ari masjid mah makanus sujud, lamun majlis mah makanul julus. Aya deui musola, ari musola mah makanus salat. Tapi di Quran sangat lebih khusus masjid. Makanya ada bahasa itikaf, riksakeun aku itikaf. Ketika bahasa masjid makana iktidol dengan istiljam karena itikaf. Dan teu bisa itikaf di musola, teu bisa itikaf di majlis, teu bisa itikaf komo deket kompor gas. Hari itikaf kudu di mana? Masjid. Tuh, itulah namanya istilah
dalam bahasa Arab lawan mapis wal Arab megah majlisna najan megah majlisna masjidna mahreyon tetep itikaf kudu di sanajan reyon. Itulah istilah dalam bahasa Arab, maka perlu diberi takrif atau diberi definisi. Maka orang hartikeun heula naon anu disebutkeun hukum. Hukum tergantung komunitas. Aya komunitas uruf mah umum. Aya komunitas khusus jika cek tukang mantek. Aya deui hukum menurut syarat. Urang jelaskan hukum make komunitas uruf. Uruf itu tanpa memandang kelompok. Ada urupan aman, ada urupan khosor. Ngaran hukum cek uruf supaya lebih menyeluruh. Sebab dina cek mantek ge hampir sama jeung cek uruf. Ngaran hukum itu ifbatu amrin li amrin aw nafyuhu anhu, atau lebih jelas sakit ifbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an amrin. Kumaha ngaran hukum teh ifbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an amrin. Kan eta tukeun lamun nafyu ada watadiyahna make an, lamun isbat ada watadiyahna make lam. Isbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an amrin. Itulah yang disebut dengan bahasa Arab. Jadi per kalimah itu ada rahasia. Kadang tidak bisa diartikan dengan makna lugawi atau makna etimologi saja. Lamun urang cegwe ngagali taneuh manggih batu cek batur jamrut korehel ke jamrut kapangi warnana naon hejo. Menemukan hejo nu aya dina jamrut eta ngaranna hukum. Lamun ahli matematik mutak ngatik hitungan 4, 8, 12 geuning dina 4 mah bilangan teh bisa dibagi secara sarwanya 2 ka kanan 2 ka kiri 2 eta 4 dibagi dengan bagian yang sama. Sabab 4 lamun dibagi 2 otomatis jadi 2 ewan. Eta nu kitu ngaranna genap. Menemukan genap dina bilangan 4 eta ngaranna hukum. Sabab itsbatu amrin menemukan positif genap amrin teh li amrin terhadap bilangan 4. Bilangan 3 ku akal dikutak-katik ku ahli matematik hingga dina 3 mamun dibagi teu bisa kabagi dengan pembagian yang sama. Dan dina matematik sabarna aya setengah 3 matak dina ilmu paroim lamun teu bisa kudu diinkisar kan geuninnya 3 ari 3 teh bilangan yang tidak bisa dibagi dengan pembagian yang sama ngaranna ganjil. Ngaranna naon? Menemukan ganjil dina 3 eta isbatu amrin li amrin. Menemukan positif ganjil dina 3, menemukan positif genap dina 4 eta ngaranna hukum. Matak isbatu amrin li amrin hiji au nafyu amrin an amrin, atau menemukan napi mah lawanan isbat dina 4 eueuh ganjil dina 3 eueuh jadi genap dina 3 ngaranna napi ngaganjil dina 4 napi. Sabab eueuh genap dina 3 eueuh ganjil dina 4 berlempengkeun jeung tarif hukum.
yang disebut dengan hukum teh isbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an, menemukan positif genap dina opat isbatu amrin li amrin tah aw nafyu amrin an amrin eueuh ganjil dina opat. Jadi berarti penemuan hukum itu ada dua ya, satu yes, kedua no. Kahiji subut, kahiji napi, kahiji tetap, kahiji napi. Mata hukum teh dua, hiji positif, dua negatif. Beureun kieu bahasana isnadu amrin li amrin atau isbatu amrin li amrin teh positif genap dina opat, positif ganjil dina tilu, negatif genap dina tilu, negatif ganjil dina opat. Paham anak-anak? Mau disapol paham? Oh berarti eta geus ngarti kana hukum eta kitu. Kartos eta ngaranna hukum. Kartos isbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an, aya dua amrin, tapi amrin ketika bahasa amrin dan amrin dua kali disebut namun nakiroh pada nakiroh. Wan nakiroh idza uidat bin nakiroh kana tifaniyatu guerol ulah jadi amrin anu isbatu amrin li amrin sabaraha kali, nafyu amrin an amrin sabaraha kali. Amrin nu kadua bukan amrin yang pertama. Amrin anu tieu lama isbatu amrin bakal netepkeun atau menemukan positif genap dina opat, berarti genapna ngaranna calon khobar, terus opatna calon mubtada. Menemukan ganjil dina tilu isbatu amrin nyaeta netepkeun ganjil, ganjil li amrin terhadap tilu. Eta hukum naon ngaranna? Positif. Matak amrin nu heula lain amrin nu ka summa minal qawaidil mustaharoh ida atat nakiratun mukarrarah lagoyaro wa iyu arok tawapako kadal. Eta dina kudul juman eta. So, loba di desa cerita. Adengin ku bapana nu kata kudul juman jeung anak kere dijadikeun minantu sia. Ayo kami tade usaha kata kudul juman. Tapi awak-awakna nu geulis. Gitu, lamun anu biasa-biasa mah kelas dunia kan.